Hatunun ka ibu-ibu anu tos tiasa sumping ka ieu acara pengobatan Indonesia Sehat kangge warga Cicalung cenah ieu teh ka aya kadeudeuh ti Paganjar. Ti tim panginten Indonesia Sehat, ti tim bersama Bapak Ganjar Pranowo, hatunuhun pisan, atuh langsung ti payun. Anuku simkuring dipihormat ka ibu-ibu, bapak-bapak, wabibul khusus RW 07 tikawit RT 123 hatur nuhun pisan. Panginten terang di 2024 Pak Ganjar bade nyalonkeun janten presiden di Indonesia, mudah-mudahan janten pemimpin anu amanah, mudah-mudahan janten pemimpin anu tiasa nyejahterakeun sareng tiasa ngabagiakeun rakyatna sadayana ibu-ibunya. Perkenalkan ya, nama saya Dr. Gigi ya. Anu amis-amis tos kedah dikirangan. Sangu kedah digentosku, sangu bareum atanapi kentang. Nyapanya